Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah, jumpa lagi dengan Undang Munawar Official Channel. Channel YouTube yang menyajikan dakwah, motivasi, serta kajian-kajian agama atau kajian-kajian keislaman. Mudah-mudahan bermanfaat, dan jika suka tolong di like, di subscribe, dan di share, disebar. Jangan lupa tombol loncengnya juga dibunyikan, ditekan biar terus rutin menerima kajian-kajian di YouTube saya. Kali ini akan melanjutkan pengajian kitab kuning Jauhar Tauhid, dan sekarang ini masuk ke materi pokok. Video-video yang kemarin baru mukaddimah, pembukaan. Sekarang masuk ke materi pokok. Kitab Jauhar Tauhid itu materi pokoknya berkaitan dengan membahas ilmu tauhid. Nah, dari kitab ini halaman 8 ya, qauluhu bitauhidi, yang akan dibahas adalah kalimat bitauhidi. Sebelumnya saya ingin menyampaikan, ini agak loncat sedikit ke bawah. Ada syair ya. Ada syair. Inna mabadi kulli fannin asyarah al-haddu wal maudu'u thumma samarah wa fadluhu wa nisbatun wal wadi wal ismul istimdadu hukmus syari masailu wal ba'du bil ba'di iktafa wa man daral jami'a hadza syarafa. Inna ma badi kulli fan asyarah al-haddu wal maudu'u thumma samarah wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u wal ismul istimdadu hukmus syari'u masailu wal ba'du bil ba'di iktafa wa man daral jami'a hajaz syarafa. Jadi kalau diartikan dengan bahasa Sunda, persiapan ngaji fan aya 10, nyaho patokan pernah narejeng buah, kaunggulan jeung nisbatna kumernahkeun, ngaran panyokotan hukum kasyar'ian, masalahna cukup nyaho sawarehna, nu nyaho kana kabeh tangtu mulyana. Nah, jadi bait ini menjelaskan bahwa persiapan untuk mempelajari fan ilmu tauhid ada 10. Nah, ada 10. Apa yang 10 itu? Al-haddu, satu had, patokan atau apa? Ta'rif, definisi. Ya, itu satu, harus diketahui nih. Jadi kita nanti akan mempelajari 10 itu. Kemudian al-maudu. Al-maudu itu topik lah begitu, ditempatkannya di mana. Kemudian samaruhu, buahnya. Nanti akan diketahui apa buah dari mempelajari ilmu tauhid. Kemudian yang keempat, fadluhu, keutamaannya apa mempelajari ilmu tauhid. Yang kelima, wanis bahu, korelasi dengan ilmu yang lainnya apa, gimana. Kemudian wal wadi'u, yang keenam, menempatkannya seperti apa, atau yang menempatkannya ilmu tauhid ini seperti apa. Kemudian wal ismu, dan namanya, nanti akan tahu nama-namanya dari ilmu tauhid. Wal istimdad, dan juga pengambilan sumber hukumnya, pengambilan sumber ilmunya. Kemudian hukum syari, pandangan hukum syara, dan yang ke-10 masail, masalah-masalahnya. Jadi itu persiapan apabila kita ingin belajar fan ilmu tauhid, ada 10 yang terangkum dalam nadom tadi. Nah, kita akan membahas yang sekarang ini had ya, atau definisi.
Wa tauhid lughatan definisinya ada 3. Ya, tauhid dalam ilmu tauhid di Jauhar Tauhid ini ada 3 definisi. Ada lughatan, ada syar'an, ada syar'i. Sekali lagi lughatan, syar'an, syar'i. Lughatan al ilmu bi anna syai'a wahidun. Pengertian tauhid secara lugawi menurut lugot adalah mengetahui bahwa sesungguhnya sesuatu itu adalah satu. Jadi kalau umpamanya di satu tempat ada sesuatu yang itu hanya satu-satunya, tidak ada yang lain, hanya satu-satunya di tempat itu, maka itu adalah pengertian tauhid secara lugawi, secara lugot. Wa syar'an, dan pengertian tauhid syar'an wahwa adalah ilmun yaqtadiru bihi ala itsbatil aqaidid diniyati muktasabun min adillatiha al yaqiniyah, yakni ilmu yang menetapkan dengan ilmu itu kepada ketetapan akidah diniyah, akidah keagamaan, akidah agama yang dihasilkan dari dalil-dalil yang yakin. Nah, pengertian tauhid syar'an ini hanya sebatas ilmu. Jadi orang yang menguasai ilmu tauhid belum tentu dia muwahhid. Baru menguasai ilmunya saja. Apalagi umpamanya dia itu non muslim. Memang ada non muslim yang mempelajari ilmu tauhid, ada. Coba lihat di Fakultas Usuluddin. Ya, atau zaman dulu tuh ada orientalis yang mempelajari ilmu tauhid dalam Islam. Dipelajari ilmu tauhid. Kemudian dalam ilmu perbandingan agama. Perbandingan agama, kalau orang muslim juga mempelajari agama lain, orang lain mempelajari agama kita. Termasuk mempelajari ilmu tauhid. Sehingga mereka itu secara ilmu bisa saja mereka sudah pintar, sudah tahu. Yang 10 itu tadi mabadi yang 10 itu mungkin udah dikuasai, dalil-dalilnya juga diketahui. Dia bisa, tetapi belum tentu orang tersebut menjadi muwahhid, orang yang benar-benar dalam hatinya, dalam perbuatannya diesakan atau ditauhidkan. Belum itu seperti itu. Jadi itu definisi tauhid syar'an yang dalam istilah ini baru sampai kepada bimaknal fan al mudawwan, dengan mana fan ilmu yang dikodifikasikan gitu, yang dibukukan. Contoh umpamanya mempelajari kitab, mempelajari saja nih untuk supaya tahu ilmunya, ada kitab Kifayatul Awam. Kemudian ini kitab Jauhar Tauhid. Nah, seperti itu. Jadi itu teorinya. Jadi istilahnya mempelajari ilmu tauhid sebagai teori. Jadi itu pengertian ilmu tauhid syar'an. Nah, ada lagi pengertian tauhid wasyar'iyyu, nah secara syar'i. Jadi secara syar'i itu bukan berarti mempelajari semata-mata sebagai ilmu, tetapi wahwa ifradul ma'budi, mengesahkan atau menunggalkan al ma'budi yang diibadahi, yakni Allah, bila ibadati dengan ibadah, ma'atiqadi wahdatihi, dengan mengiktikadkan keesaannya. Jadi bukan hanya ilmu, tetapi juga diikuti dengan hati. Hati yang bagaimana? Hati yang mengiktikadkan keesaan Allah, wahdaniyahnya Allah, wa tasdik, dan membenarkan dalam mengiktikadkan Allah itu satu, dan juga membenarkan Allah itu satu. Dzatan dalam dzatnya, wa sifatin dan dalam sifatnya, wa af'alan dan dalam af'alnya, dalam perbuatannya.
Nah, itu baru orang yang seperti itu muwahhid, karena hatinya sudah mengiktikadkan, sudah menetapkan bahwa memang Allah itu satu-satunya Tuhan yang wajib disembah. Itu pengertian secara syar'i. Jadi sekali lagi ada pengertian tauhid lughatan atau lughawi, pengertian tauhid syar'an yang semata-mata hanya sebagai sebuah ilmu, ya, teori tentang keesaan Allah. Yang ketiga syar'i, orang tersebut bukan hanya mengetahui teori, mengetahui ilmu, tetapi juga hatinya sudah membenarkan, meyakinkan bahwa Allah itu satu dalam sifatnya, dalam perbuatannya, dan dalam zatnya, atau zat, sifat, dan af'alnya. Nah, kemudian itu had, ya, karena tadi ada 10. Yang kedua apa? Maudhu, ya, maudhu. Maudhu itu biasanya diartikan dengan topik, ya. Maudhunya apa tuh? Topiknya apa gitu kan. Nah, topik dari atau maudhu dari ilmu tauhid ini adalah dzatullah, zat Allah. Min haitsu ma yajibu lahu, dari segi apa yang wajib, sifat yang wajib bagi Allah, wa ma yastahilu, dan sifat yang mustahil bagi Allah, wa ma yajuzu, dan sifat yang wenang, yang mubah, yang apa, boleh, yang yazuz, ya, yang boleh pada Allah, juga pada Rasul. Kemudian wal mungkin, dan yang mungkin. Itu maudhu'nya. Pertama had, kedua maudhu, yang ketiga wasamrotu, dan buahnya. Buahnya apa? Mempelajari ilmu tauhid itu. Buahnya adalah ma'rifatullahi bil barahini al-qat'iyati wal fauz bis sa'adatil abadiyah. Buah dari mempelajari ilmu tauhid itu pertama akan makrifat kepada Allah, mengetahui kepada Allah dengan argumentasi, dengan dalil-dalil yang qat'i, yang kuat. Ya, bukan hanya itu, tapi wal fauz, akan mendapat kebahagiaan bis sa'adatil abadiyah, dengan kebahagiaan yang abadi. Jadi nanti di akhirat, di dunia ia mengetahui atau ma'rifat kepada Allah dengan dalil-dalil yang qat'i, dan di akhirat ia akan mendapat kebahagiaan yang abadi. Kemudian yang keempat, wa fadluhu, apa keutamaan dari mempelajari ilmu tauhid? Annahu asyraful ulum likaunihi muta'alliqan bidzatihi ta'ala. Harus diketahui bahwa ilmu tauhid itu adalah asyraful ulum. Semulia-mulianya ilmu yang paling mulia, yang paling tinggi derajatnya, begitu. Kenapa? Likaunihi muta'alliqan bidzatihi ta'ala. Karena ilmu tauhid ini bertalian erat atau berkaitan, berta'alluq dengan zat Allah Ta'ala serta Rasulnya. Wadati rusulihi, dengan zat Rasulnya. Nah, karena ilmu tauhid bertalian dengan zat Allah dan Rasulnya, dan Allah itu maha mulia, Nabi Muhammad juga Rasulnya itu adalah makhluk yang mulia, maka orang yang mempelajari ilmu tauhid akan terbawa mulia. Itu akan terbawa mulia. Dalam bahasa di sini, wal muta'alliq yasrafu al muta'allaq. Wal muta'alliq yasrafu al muta'allaq. Anu nuturkeun atau yang terkait akan terbawa mulia oleh yang dikaitkan. Kita mengaitkan dengan mempelajari ilmu tauhid kepada Allah, maka kita akan mulia. Contoh umpamanya tamunya presiden. Nah, tamu itu mengaitkan kepada presiden, maka akan terbawa mulia oleh mulianya presiden. Begitulah. Itu salah satu contohnya. Itu keutamaannya. Kemudian 1, 2, 3, 4. Yang kelima, wanisbatuhu, nisbah.
Nisbah ilmu tauhid dengan ilmu-ilmu yang lain. Korelasi begitu. Kaitan antara ilmu tauhid dengan ilmu-ilmu yang lain. Apa nisbahnya? Annahu aslul ulumid diniyah wa ma siwahu far'un. Bahwa ilmu tauhid itu adalah asal ilmu diniyah. Pokok dari ilmu-ilmu diniyah, ilmu keagamaan. Ilmu keislaman. Wa ma siwahu far'un, dan selain daripada ilmu tauhid, far'un adalah cabangnya. Jadi kalau diibaratkan pohon, ilmu tauhid itu adalah pohon, selain ilmu tauhid adalah far'un, cabang. Gitu. Cabang. Tentu cabang ini tidak akan ada kalau tidak menempel di pohon. Pohonnya itu adalah ilmu tauhid. Nah, begitu. Jadi ilmu apapun tidak akan bernilai. Bahkan amal apapun tidak akan bernilai apabila tidak dikaitkan atau tidak didasari dengan ilmu tauhid. Ilmu tauhid dalam pengertian syar'i tadi, ya. Bukan hanya sebagai teori saja ia mengetahui, tapi juga orang tersebut meyakini keesaan Allah, ke tunggalnya Allah, ke satunya Allah gitu. Meyakini berarti dia beriman, kemudian amal-amalnya baru bernilai apabila ia punya dasar tauhid dalam dirinya. Kalau dia tidak punya dasar tauhid, walaupun seberapa hebat amalnya seseorang, maka tidak akan bernilai apa-apa. Tidak akan bernilai ibadah. Artinya kalau meyakini keesaan Allah itu dengan iman, maka orang yang tidak beriman, sehebat apapun amalnya, maka amalnya itu tidak akan berarti apa-apa. Tapi sejelek-jeleknya amal, sejelek apapun amal gitu, atau amal itu tidak terlalu baik, kalau seandainya dia punya dasar iman, maka baru itu akan bernilai. Begitu, supaya lebih jelas lagi dan gambarannya akan lebih luas lagi, mohon diikuti terjemahan dalam kitab Jauhar Tauhid halaman 8 ya, halaman 8. Insya Allah akan semakin menambah wawasan kita tentang ilmu tauhid, dan juga mudah-mudahan ini akan berbanding lurus dengan keimanan kita agar semakin kuat, semakin kokoh dalam diri kita. Apalagi sekarang ini banyak paham-paham ya, banyak paham-paham yang semakin jauh dari ketauhidan. Sangat berbahaya. Karena itu kuatkan ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kuatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya sekedar beriman tetapi mengetahui ilmunya, mengetahui teori-teorinya. Demikian, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat, dan insya Allah akan terus berlanjut ya sampai tamat nanti ngaji kitab Jauhar Tauhid. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Hadirin hadirat jamaah bangsa muslim muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah tepandi dina kegiatan bangsa rutin ahad pagi kalayan dina kaya cuaca cerah, hegar, segar. Mudah-mudahan membawa semangat gairah orang sadayana dina menjalani aktivitas ibadah utami. Ngabujeng hanca pangaosan Syarah Jauhar Tauhid halaman 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'rifu ilmi tauhid. Hari ieu eta rek ngajelaskeun ta'rif ilmu tauhid wasamrotihi jeung buah
Quluhu bitauhid. Mohon qaulu bitauhid. Anu tanya dulu. Oh, tanya dulu. Oh, yang tanya dulu. Ada ya judulan. Aja bulan mah anu kana ya. Ya, benten aya awis aya ngira. Qauluhu bitauhidi ai bitolabihi tegasna kana nyubrihna tauhid. Wa fihi jeung eta tetep dina lafaz bitauhid bara'atus tihlalin ari aya bade bara'atul istihlal. Jadi musonif ngabahasakeun kecap tauhid ngandung bilagor bade bara'atul istihlal. Wahia jeung ari bara'atul istihlal patokan bara'atul istihlal ayat dia eta yen ngadatangkeun saha al-mutakallim jalma anu nyarita mutakallim pembicara balik fi thaliati kalamihi dina mimiti cariosan mutakallim bima ngadatangkeun kana perkara yusmiru anu mere terang itu mah bimaksudihi kana anu dimaksud itu mutakallim. Janten bara'atus istihlal teh mutakallim dina muqaddimah cariosanana geus memberikan sinyal yen bakal dibahas kahareup teh masalah anu ayat Qur'an geus bertalian jeung eta hadisna jeung eta tuluy pengantar sariosna ge mengarah ka dinya. Jadi geus aya aba-aba berikan aba-aba di awal disesuaikan jeung maksud cariosan kapayun rek naon menjadi bahasan. Nah kumargi di payun rek nyarioskeun pan tauhid maka musonif dina muqaddimah keneh ngumukakeun lafaz at-tauhid. Jadi kalabat bara'atus istihlal itu dina istilah pan badai kan aya anu mengawali cerita di awal, aya anu memberikan pemanis kata-kata muqaddimah, aya anu memberikan kata-kata akhir supaya berkesan, itu aya unsur badi. Wat tauhidu jeung ari ngaran tauhid lugotan ceuk lugot bahasa ceuk asal bahasa al ilmu bi anna syai'a wahidun eta patokan tauhid ceuk lugot. Al ilmu eta terang bi anna syai'a kana sanyana hiji perkara wahidun eta anu hiji, mengetahui bahwa sesuatu itu adalah satu. Namun di hiji tempat, di hiji kaayaan kurang terang yen eta teh kan hiji-hijina eta teh tauhid ceuk lugot. Lamun masih kana aya 2, aya 3 eta can tauhid. Tapi lamun nganukur hiji-hijina eta perkara itu tauhid ceuk lugot. Sabab ujung-ujungna kerek mengesahkan Tuhan. Wa syar'an jeung ari patokan tauhid ceuk syar'an ceuk syarat bima'nal fanil mudawwan kalawan makna fan anu dibukukeun bima dina perkara saya tinu bakal datang itu mah wa huwa
jeung ari tauhid syar'an bimakna fanil mudawwan ilmun eta hiji ilmu yang tadiru anu narima kaduga mampu jalma bihi ku itu ilmu ala isbatil aqaidi diniyah kana netepkeun pirang-pirang akidah nu bangsa agama muktasabun anu dikasab dihasilkeun min adillatiha dina dalil-dalilna ieu aqaidi diniyah al yaqiniyati anu bangsa yakin. Taeta tauhid syar'an kalawan makna fandawan berbentuk kakara deretan susunan ilmu tauhid. Jadi tauhid syar'an mah hiji ilmu anu ku ayana eta ilmu jalma mampu netepkeun akidah agama anu dikasab dihasilkeun tina dalil-dalil anu yakin. Jadi kakara sebatas jalma memahami ilmu tauhid, tapi can jadi jaminan jelmana bertauhid. Kakara apal ilmu tauhid yang kedua itu tauhid syar'an. Bahkan bisa jadi anu apal tauhid syar'an mah henteu melulu orang Islam. Da buktina aya non muslim anu ketika kuliah justru masuk jurusan usuluddin. Jadi ingin mendalami sejauh mana sih bertalian yang tauhid dina Islam teh ya sebatas mencari pengalaman ilmu. Maka lamun orang-orang non muslim punya hujah-hujah anu kuat bertalian dengan masalah ajaran Islam itu wajar. Manehna ge ikut belajar sebagian mah. Tak kira aku lamun umat Islam nu asli eleh batur ya. Jika apalun hadis apalun ayat Quran mun dibajak debat teh umat Islam teh babari eleh teh nya. Teu nampilkeun jago mah deui. Nah, jadi kakara sebatas ilmu ieu anu bisa dimiliki ku sadayana. Wal murad bihi huna asari jeung ari nu dimaksud bihi kecap tauhid huna di dieu dina bahasan nu dimaksud asariyu eta tauhid bangsa syar'i lah bimakna fanil mudawwan lain kalawan makna fan anu dibukukeun atau dikitabkeun. Fanil mudawwan mah mun dina bangsa bahasa Arab beureum tijan daruri leutikana bayatul awam dengan tauhid itu masih berbentuk tauhid fanil mudawwan. Kakara ngajelaskeun urutan ilmu tauhid. Sedangkan nu dimaksud di dieu nu dimaksud asyar'i, tauhid syar'i. Jadi ayat tauhid lugawi, ayat tauhid syar'an, ayat tauhid syar'i. Umumnya tauhid syar'i terus mengarah karena sikap pribadi seseorang manusia bertauhid. Jadi tujuanna kadinya lain ukur sakadar belajar ilmu tauhid, tapi benar-benar jalma belajar ilmu tauhid teh menjadi manusia muwahhid, jadi manusia nu bertauhid. Lain sekadar apal ilmuna, tapi apa geus jadi jiwa na ilmu teh. Komo tauhid bahkan patalina jeung tekad. Kudu benar-benar diusahakeun masuk jadi darah daging. Bima dina perkara sayatin maka datang wahwa jeung ari asyari tauhid syar'i
Ifrodul maqudi eta mencilkeun nu diibadahan, ngahijikeun nunggalkeun nu diibadahan, ngamuprodkeun nunggalkeun nu dilayakeun bil ibadah dina ibadah ma'ati qadi wahdatihi sarta nekatkeun kana hijina ma'bud Allah wa tasdiki jeung ngabenerkeun biha kana ieu wahdah datan dina datna wasipatin ieu mah maktubna JR sabab kalimatna jama mana salim nasabna JR jadi wasipatin jeung pirang-pirang sifatna balik deui wa afalan jeung kana pirang-pirang pada melanana jadi sebagian aya nasab ku fathah aya nasab ku kasrah datan wasipatin wa afalan kan lamun ngareunana mah datan sifatan wa afalan ternyata wasipatin wa JR taeta bimakna syar'in nunggalkeun da nu diibadahan berarti teu meunang boga sesembahan deui salian ti Allah anu hiji tuluy dina tekadna ge nekadkeun kana wahdaniyatna ma'bud bahwa nu diibadahan teh kasifatan sifat wahdaniyah hiji tunggal tuluy tasdik ngabenerkeun deui kana wahdahna boh dina datna boh dina pirang-pirang sifatna boh dina pirang-pirang padamelana jadi jalma anu muwahhid jalma anu sifatna sikapna geus mentauhidkeun Allah da anu disembahna tah mah bisa jadi kadorong ku ilmuna lebih hebat tuh pan mudawana terang sajaba apal ilmu tauhid teh jalmana geus jadi jalma nu bertauhid syar'i bisa jadi ari panul mudawana mah urutan ilmu tauhidna mah lemah tapi jiwana mah geus jadi manusia bertauhid ngan mungkin kadituna bakal lemah teh dina segi hujah-hujahna jiwana mah geus jadi manusia bertauhid tapi ilmuna kurang tangtosna aya kekuranganna anu hebat mah nya ilmu tauhidna terang nya jiwana ge geus masuk ka tauhidana palaisa maka teu aya gunaka eta tetep di eta tempat dina itu wahdah naon datun dat tusabihu anu nyarupaan itu dat datahu ta'ala kana dat Allah ta'ala teu aya deui dat anu nyarupaan kana dat Allah ta'ala walat takbalu jeung teu narima naon datuhu datna Allah al inkisama kana narima kabagi-bagi itu bisa dibagi-bagi bagi dua bagi tiga dan seterusnya lapiklan teu dina pagawean walawahman jeung teu dina ciciptaan wala fardon jeung teu dina perkiraan mutabikon anu ngakuran lil waqi'i kana buktina jadi dat Allah tunggal teu aya nu nyarupaan teu bisa dibagi-bagi dina bentuk pagawean ciptaan atawa perkiraan akur deui kana buktina sesuai dengan anu dimaksud dina keterangan-keterangan Quran atau Nabi Sunnah walatus sabihu jeung teu nyarupaan naon sifatuhu pirang-pirang sifatna Allah as-sifati kana pirang-pirang sifat
sifat Allah teu nyarupaan kana pirang-pirang sifat anu sejen sabab ngan wungkul ayana di Allah. Jadi nu sejen teu aya nu ngabogaan sifat kapangeranan. Wala ta'addada jeung teu aya pingbilangan eta tetep piha dina sifat min jinsin wahidin tina hiji jenis anu sahiji, tina jenis anu sahiji. Biayakuna ku yen buktilah eta tetep pikeun Allah taala naon kudrotani dua kudrot, dua kuasa ngasalan upamana. Dina wahdaniyah sifat maknana sesuai juga ka penjelasan kapayu dina sifat wahdaniyah. Sifat Allah teu aya sarupana di nu sejen. Artina moal aya pihak lain anu ngabogaan sifat seperti sifat Allah. Sekalipun nabi, rasul, malaikat. Jeung teu aya pinggilanganana sifat Allah dina tiap jenis. Jadi moal aya double kudrat, double ilmu, double irodah. Jadi ilmu na Allah hiji, kudratna Allah hiji, irodatna Allah hiji. Jadi teu aya istilah double sifat. Komo double datman ya. Kan laukana fihi ma'alihatun karituna billallah lafasadata min dunillah lafasadata. Ya lamun aya pangeran di langit jeung di bumi bakal hancur langit jeung bumi. Lamun aya penguasa dua wae di dunia bakal rusak. Di desa aya kepala desa dua, aya presiden dua, bakal rusak. Di lamun aya pangeran dua ge bakal lafasadata. Tak kitu deui dina masing-masing hiji jenis sifat Allah cekap hiji. Teu aya double. Sok sanajan aya pendapat cek dina kifayatul awam anu cenah ilmuna Allah teh sabing bilangan anu diuningan ku Allah. Tapi itu termasuk pendapat sebagian ulama Mu'tazilah. Jadi justru timbul kuasa nanti pada hiji masing-masing sifatnya. Aya di urang di makhluk kadang-kadang ilmu teh aya hiji, aya dua, aya tilu, kabisa teh dina bidang tertentu teh. Sok sanajan dina bidang lain teu bisa. Apes lemah. Tapi rata-rata kabisa jelema leuwih ti hiji, ilmuna teh leuwih ti hiji. Ilmu jang nyieun ieu beda jeung ilmu jang nyieun itu gitu kan. Ari alamat cekap ku ilmu nu hiji mengetahui seluruh perkara. Jadi teu kudu aya double sifat. Teu aya kudrat dua, iradah dua. Walaya dulu jeung teu asup naon af'aluhu pirang-pirang damal Allah al istiraka kana reurejeungan idla fi'la lantaran teu aya pagawean li ghairihi pikeun salian ti Allah subhanahu ma suci Allah khalqan kalawan jadi padamelan wa in musibah jeung sanajan dipanteskeun itu fi'lan ila ghairihi kasalian ti Allah kasban dina waktu kasabna. Jadi hakikatna nu gaduh damel teh Allah dina sagala rupa perkara. Teu aya anu ngareujeungan kana damelna Allah. Nu nyieun langit Allah, nu nyieun bumi Allah, nu nyieun sagala eusina ge Allah. Teu aya pihak lain anu intervensi pipilueut milu nyieun. Da jalma urang teh milih ketika ditanya marrobus samawati wal ardi atawa saha nyieun langit jeung bumi, jawabanna teh la yaquluna Allah. Ngobrolna Allah. Sanajan
anu disembahna patekong. Jadi keyakinan eta mah aya. Jadi teu aya istiraq. Sok sanajan dina secara bentuk kasban makhluk jika pipilweun milu ngagawean kan aya damal Allah musifatna muhtar jeung muhtar. Lamun anu muhtar mah langsung damelan Allah tanpa aya sambungan jeung adat jeung kasab makhluk. Ari nu patali jeung muhtar mah damelan Allah nu dihubungkeun jeung adat, dihubungkeun jeung kasab ikhtiar makhluk. Lamun ngadamel langit jeung bumi mah langsung sahada eueuh Tuhan ya. Tapi lamun ngadamel bangunan kieu ya atau pagawean-pagawean lain dohirna mah jiga pagawean makhluk. Tapi eta hakikatna mah damelan Allah. Da kakuatan nu aya di makhluk, kabisa nu aya di makhluk, tanaga nu aya di makhluk kabeh ge paparin ti Allah. Maka jebul we ayat wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah nyieun ka aranjeun jeung Allah nyieun kana perkara nu dijieun ku aranjeun. Jadi khalaqakum namudar wa ma ta'maluna muhtar. Sadayana ge damelan Allah. Tadi dia engke nu bakal jadi bahan seueurna jalma nu kaluar tina tauhid teh gara-gara gagal dina wahdaniyah fil af'al. Timbul golongan-golongan anu kaluar bangsa Qadariyah gitu, Jabariyah gitu, Mu'tazilah gitu, Ahlussunnah wal Jamaah mah gitu, pika mukmin bodoh mah gitu. Itu ke dipayun aya pembagian eta mudah-mudahan kenal. Supaya diri lurus bener pengakuan Ahlussunnah wal Jamaah dina tauhid seperti kumaha gitu. Anu aku urang Ahlussunnah wal Jamaah teh geus bener acan. Jalmin dengan aya Ahlussunnah wal Jamaah dina segi fikih, aya Ahlussunnah wal Jamaah dina segi tauhid supaya engke bisa sinkron. Terus wakilah yang dicaritakeun pendapat lain naon dua ari itu tauhid syar'i isbatu datin eta netepkeun da gueri musabbahatin anu gueri musabihatin anu teu nyarupaan lidawati kana pirang-pirang dat lain wala mu'attilatin jeung teu anu kosong anis sifati tina pirang-pirang sifat khilafan barina bae dalil Mu'tazilah ka Mu'tazilah al mu'attilina anu ngosongkeun lidati kana dat anis sifatil wujudiyah dina pirang-pirang sifat anu bangsa aya. Pain kila maka lamun dicaritakeun naon qad jaa nyata datang Nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghairi tauhid kalawan tanpa tauhid palimak tasor tah kunaon ngaringkaskeun saha annadimu anu nganadom anit tauhidi dina masalah tauhid. Lamun aya anu nyaritakeun Kanjeng Nabi datangna teh teu mawa tauhid maka dipertanyakeun kamu naon aku musannif make nyaritakeun masalah tauhid. Ari Nabi datang teu mawa tauhid mah justru peranan Rasul peranan Nabi nu paling pokok kabeh ge urusan tauhid. Sebelum syariat teh kan tauhid heula. Disampaikan ke Rasul teh kabeh ge ubudullaha wa la tusyriku bihi syai'an. Kakara syariat. Ujibu ngajawab kuring bi annahu kana sanyana ieu nadim khoso eta nangtukeun nadim kana tauhid li annahu karna sanyana tauhid teh asroful ibadah eta pangmulyana pirang-pirang ibadah. Tauhid geus asup ibadah. Kan judulnya nu perintahna tauhid lapadna mah ubudu.
Jadi ketika dina ayat Quran ayat ubudullah tafsirannya teh wahidullah bertauhid uburu didinya sabab jalma-jalma nu kafir menya waka-waka dititah ibadah barican bener tauhidna. Jadi pahamin teh tauhid heula perkara ibadah. Jadi kadituna diasupkeun tauhid ke ibadah. Bahkan pangutamaan wayali jeung nyanding kana tauhid naon as-sholatu salat. Kama fi hadis Abi Sa'id seperti dina hadis Abi Sa'id. Innallaha ta'ala sa'asuna Allah ta'ala lam yafrud eta teu mardukeun Allah lam yafrid parada yafridu sayan kana hiji perkara abdullah anu leuwih utama minat tauhid tinimbang tauhid was salat jeung salat. Jadi Allah teu mardukeun hiji perkara nu leuwih utama daripada tauhid jeung salat. Tauhid di dieu ilmu usuluddin, salat di dieu qa'imuddin, tihangna agama, imaduddin. Tuh mantap bersanding tauhid jeung salat. Ngan apalna anggar dina tauhid. Walau kana jeung lamun bukti naon saeun hiji perkara. Abdullah eta aya nu leuwih utama minu tinimbang tauhid labtarodo tabakal mardukeun Allahu kana itu se alam malaikatihi ka para malaikatna Allah. Berarti malaikat bakal migawe suatu yang lain. Minhum eta tisabare malaikat raqiun hari aya anu ruku pagawean teh sandi ditah cengkat ruku terus wa minhum di eta tisabare malaikat sajidun hari aya anu sujud terus sandi piwarang cengkat mutina sujud wal hadu sabik jeung ari patokan muti heula tauhid lugawi syar'an jeung syar'i wa eta ari hadu sabik ihdal mabadil asyaratil mandumah eta salah sahiji pirang-pirang mabadi persiapan anu 10 al mandumah anu dinadongkeun fi qauli ba'dihi dina kasauran sawareh ulama. Urang sasarengan adongna kama kesal inna mabadi kulli fanin asyara al-adu wal madu summa samra. Terangkannya sunnah persiapan ngaji pankaya 10 nyaho patokan pernah narejeng buah wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'u wal ismul istimdadu hukmu syari'u kaunggulan jeung nisbat anu merenahkeun ngaran panyokotan hukum kasyar'iyan masailu wal bahru bil badi kafa wa man daral jami'a aja syarafa masalahna cukupnya hok sawarena nu nyaho kana kabeh tantu mulyana. Gitu kan di zaman ngaji jurumiyah geus make mabadi. Ngaji sorok make mabadi. Inna mabadi kulli fanin sanyana pirang-pirang persiapan ngaji pan ilmu asyaratun eta 10
jadi rek ngaos naon wae kedah terang mabadina heula sabab mih apa eusina naon pengarangna saha tujuanna kumaha bisi ka bobodoh nya al-hadu kahiji terang kana patokanna wal maudhu kadua terang nu dipernahkeunana dina naon ka maudhuna eta ilmu teh sumasamro katilu buahna naon mun ngaji eta wapaduh kaopat kaunggulanana itu kulipan udah terang kaunggulanana kan sok milikna yang unggul wanisbatun kalima terang nisbat hubungan eta ilmu jeung ilmu yang lain wal wadimu kagenang terang anu mernahkeunana saha wal ismu katujuh terang namina eta ilmu ulah nepi ka ngaji hiji ilmu terang namina nyarek dikawinkeun ka awewe geus ngaranna awewe teh durka atuh ka pangaran al istimdad kadalapan terang panyokotanana sumber asalna tina naon gitu pengambilanana sandaranana kana naon hukum syari'u kasalapan pandangan hukum sarana kumaha ngaji eta ilmu aya nu fardu kifayah aya nu fardu ain masailu kasapuluh pirang-pirang masalahna naon bae eta 10 kumaha lamun apal sawareh kumaha mun apal kabeh wal ba'du jeung ari sawareh ulama bil ba'di kana sawarehna iktafa eta ngalap cukup ba'du sebagian ulama yang menyebutkan kedua apa sawarehna daripada apal kabeh mah waman jeung sajama daro anu nyaho man al jami'an kana sakabehna haza tah meunangkeun man asyarafa kana kamulyaan mun apal kabeh mah teu mimiti patokanna anu nepi ka masailna anu langkung sae langkung mulia fahadu hadzal fan mangka ari patokan ieu fan lugotan wastilahan dina secara lugawi jeung istilah takodama eta geus ti heula itu kan patokan mah tos tadi cek sar'an cek sar'i wa maudhu jeung ari anu dipernahkeun ku ilmu tauhid kamana sih arah sasaranana gitu datullahi ta'ala eta dat Allah ta'ala min haitsu ma yajibu tina sakira-kirana perkara yajibun wajib ma lahu ka Allah wa ma jeung perkara yastahilun mustahil itu mah wa ma jeung perkara yajuzu anu wenang itu mah hiji dat Allah pertalian jeung sifat wajib mustahil jeung wenang wa datul rusul jeung dat pirang-pirang utusan katalikana kitu deui mayajib mayastahil mayajuju wal mungkin katilu barang mungkin min haitsu innahu tina sakira-kira sanyana itu mungkin jalma kira-kira jalma ya tawassul eta bisa nyieun cukang lantaran jalma bihi ku mungkin ila wujudi sonihi kana ayana anu midamel itu mungkin katilu barang mungkin kaopat wasamiyah pirang-pirang dadanguan akidah samiyah min haitsu tiqodiha tina sakira-kira nekatkeun itu samiyah jantan maudhu'na pamernahan ilmu tauhid teh hiji dat Allah berikut sadaya sifatna kadua dat Rasul jeung sadaya sifatanana katilu barang mungkinul wujud anu bakal jadi penghubung menghasilkeun dat penciptana kaopat samiyah tina secara nekatkeunana jadi aya opat maudhu'na tina ilmu tauhid wasamrotuhu jeung ari buah ilmu tauhid ke hasil akhirna ya
dina ngaji ilmu tauhid teh naon buahna. Kan jaman sok ngabujeng buah hasil ya. Ma'rifatullahi eta bisa ma'rifat ka Allah bil barohinil qat'iyah kalawan boga pirang-pirang dalil nu bangsa qat'i kuat pasti sama berdasarkan Quran jeung sunnah atawa dalil akli. Wal fauzu jeung meunangkeun kabagjaan bisaadatil abadiyah ku kabagjaan anu bangsa alas. Buah ilmu tauhid hiji bakal bisa makrifat ka Allah kalawan boga dalil anu qat'i. Oke, moal jadi jalma anu iman taklid gitu. Sabab makrifat ka Allah na boga dalil. Kemudian bakal bisa memperkuat kana makna kamarifatan anu aya dina bahasa ilmu tasawuf. Kan ilmu tasawuf ngabahas tentang makrifat deui eta. Jadi lamun jangan hayang nganterkeun makrifat secara sufi, maka kedah boga modal makrifat secara tauhid. Supaya kadituna teu jadi salah atau ngaco dina pengertian makrifat sufina. Jadi dasarna katauhidanana tos kuat katauhidanana kieu fikihna ge tos kuat kakara masuk kana jalur sufina boga modal fikih jeung boga modal tauhid. Itu bakal butuh modal. Kadua buahna kabagjaan anu lawas di akhirat. Sabab tauhid modal kan kartis nu paling utama menuju surga teh katauhidan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sok sanajan jalma secara dohir amalna loba, tapi lamun teu dibarengan jeung tauhidna anu beres, maka ieu amal nu karek jadi naon gitu. Teu aya sandaran anu kuat, teu aya batang tubuh anu kuat. Kan namina ari pengamalan saja mah furu'iyah. Sedangkan dari tauhid usuliyah, usul pokok. Ari furu' dahan manapal dina tangka dina dapur. Jadi rek di mana aya nilai salat, nilai puasa jeung amal-amal saja, lamun teu aya sandaran tauhid anu bener. Tak seperti ibaratkan kana angka hidup tauhid mah. Ari amal mah nol cenah kitu deui. Sok sanajan nol na hiji tapi lamun aya angka hirupan di depan bernilai hiji ge jadi 10 lamun angkana hiji mun salapan ge 80 genep mah jadi 1 juta kan tuh dinilai tapi lamun nol ngabatatai amal unggul tapi tauhidan laksana tidak ada angka hidup di depan daya jadi dandanan tak cek dina kifayatul awam kapungkurnya. Jadi can aya waktu perhitungan amal-amal nu sejen lamun can bener tauhidna sabab pamuntanganana amal cek paribasana mah kajenting amal anu sejenna ruksak lah asal tauhidna bener jaminan ka surgana aya. Sok sanajan rada mustahil jalma buat tauhidna teu bener amalna. Kan hari iman ngadorong amal ya. Pasti matak amalna butuh dia berarti tauhidna kurang bener. Kita mah lamun yang keajaiban. Lamun ngitung daripada ya loba amal tapi teu bener tauhid dibandingkeun jeung bener tauhid kurang amal masih keneh kuat bener tauhidna. Sanajan kudu kana neraka masih bisa kajait deui. Aya nu goreng amal bener tauhid. Beda jeung nu teu bener tauhid sanajan dilengkapi ku rupa-rupa amal ge hese jadi dandanan. Itu saadatil abadiyah. Wa panduhu jeung ari kaunggulan ilmu tauhid anahu eta sanyana ilmu tauhid teh asroful ulum
eta pangmulyana pirang-pirang ilmu. Memang ieu mapan berpromosi monggo deui tiap-tiap musonid pengarang kitab pasti bakal nyebutkeun ilmu anu dikarangna teh asroful ulum, pangmulyana ilmu dina segi bagian masing-masing. Mun ceuk nu ngarang ilmu fikih mabadina ilmu fikih asroful ulum. Sabab moal beres peribadatan jelema lamun teu make fikih. Tadinya hubunganan. Namun ilmu tauhid moal beres akidah jalmi, tauhidna jalmi lamun teu bener ilmu tauhidna. Li kauni karena buktina ilmu tauhid muta'alliqon eta anu cumantel bidatihi kana zat Allah taala wa dati rusulihi jeung dat rusulna Allah wa ma jeung perkara yatbamu anu nuturkeun itu mah dalika kana itu zatullah wa rusulih wal muta'alliq jeung ari anu nyuma ari anu cumantel bikasrilah kalawan kasrah lamna simpail yasrobu eta bakal kabawa mulya muta'alliq bisarofil muta'ala ku mulya nu dicantelanana bipatiha kalawan jabarna lam. Jadi nu tipayun muta'alliq nu kadua muta'ala. Dasar pangna ilmu tauhid disebut asrofil ulum sabab nyantelna kana mulya, nyantelna ke ka Allah ka Rasul. Nu nyantel ka Allah jeung ka Rasul mah kabawa mulya sabab mulya nu dicantelanana. Nu disebut duyufullah, duyufur rahman, tamuna Allah, tamuna pangeran ge kabawa mulya sabab nyaradena idopatna ka Allah. Ieu tamu saha, tamuna presiden, maka kabawa mulya nama presiden. Jadi ta'alluq eta teh mangaruhan bakal milu-milu kamulyakeun. Ieu supir saya, ieu supir ajengan, ieu atuh ngiring Tuhan. Cepat diangkatna sabab jadi supir ajengan. Jadi muta'alliqna kan dianggap dipandang mulia jelema-jelema kabawa berbeda jeung sabalikna antara kabawa. Wa nisbatuhu jeung ari nisbat ilmu tauhid jeung ilmu nusajen di perbandinganna kumaha annahu eta sanana ilmu tauhid aslul ulumid diniyah eta asal pirang-pirang ilmu bangsa agama. Wa ma jeung ari perkara siwahu nu salian ti ilmu tauhid parun eta dahan. Jadi nisbat penting itu ilmu tauhid mah aslun, ilmu nusajen mah parun. Jadi kulantaran aslun ya langkung kuat daripada parun. Da moal waka bijil parun ari teu aya aslun. Mata para rasul dakwahna sadayana ge awalna tauhid heula. Kakara kadituna kana urusan parun syariat. Sok 13 tahun Rasul di Mekah. Kakara aya kewajiban salat geus sabada Isra Mi'raj dina taun geus ka-11. Jadi selama dari mulai diangkat ke Rasulan teh memeres katauhidan heula jelema. Ibadah mah saaya nuturkeun tilu ti heula. Kan nuturkeun syariat Nabi Ibrahim jeung Nabi Ismail kanjeng Nabi ge. Kakara aya salat. Geus taun kadua geus hijrah ka Madinah, kakara aya kewajiban puasa, kewajiban zakat, aya kewajiban jumaahan. Eta jumaahan geus di Madinah. Jadi syariat make paneuri geus beres tauhidna. Ini urang rata-rata konsep dakwah teh aya we ngajarkeun bab ubudiyah, cara ibadah, ari urusan-urusan tauhid tarapati bener-bener kasampaikeun. Tungtungna jelema teh geus maju salatna, geus biasa puasa,
terus biasa sok jagat tapi akidahnya masih campur kene jeung akidah syirik. Ya masih kena musyrik. Kebiasaan-kebiasaan karuhun teh masih tetap dijalankeun. Nah, jadi bibit-bibit kamusyrikanna masih kena aya. Sabab konsepna memeres heula eta urang rata-rata. Jadi tungtungna ketika diajarkeun tauhid teh asa mentok kana dirina teh sabab bakal ngalabrak karena kebiasaan maranehanna. Tungtungna jadi giras we kamasina ge. Hubungan sana ajengan narangkeun tauhid masalah musyrik segala rupa. Makanya kabeukeuna. Nah, jadi harus disampaikan walaupun dengan cara anu kudu heran caina benang lautna berikan pengertian. Saya khawatir geus naik salat, naik puasa tapi can bener tauhid kan karibang. Anggar kudu dibeberesnya eta pokokna. Wa ma ahsana jenduh pohara alus naon qaulul qail asauran anu sasauran. Nah, benih-benih syirik, benih-benih musyrik teh kan di tengah-tengah masyarakat muslim teh masih kene lobaken pisan. Komo daerah-daerah anu kasebut sangar rawan agamana pasti nu kitu lebih subur. Dina bidang-bidang naon-naon pasti ujung-ujungnya karena hal-hal syirik kan itu. Jadi sesepuh teh aya sesepuh agama, aya sesepuh pamarentah, aya sesepuh dina hal-hal nu kitu teh membawa kana hal-hal lebih cenderung kana syirikna. Ayyuhal tadi hei anu nuturkeun litatlub supaya nyupri anjeun ilman kana ilmu sok kana diajar kana ilmu kulu ilmin ari sakabeh ilmu abdun eta jadi abidna li ilmil kalam pikeun ilmu kalam. Jadi sayyidna ilmu mah ilmu kalam, ilmu tauhid nu sajen mah abidna tatlub nyupri anjeun al fiqha kana ilmu fikih kaitu sahih supaya nyohehkeun anjeun ngesahkeun anjeun hukman kana urusan hukum. Fikih ge sok diajar nya apal hukum da teu apal ilmu fikih mah ke wuduna ge mah bener praktek salat ge itu bener deui. Suma apalta tuluy poho anjeun manzilal ahkam kana patempatan pirang-pirang hukum wawa di umum tapi waktu sudah saya ya si terkabagian hiji deui tos kantun badi dan tamat abadi bagi modal